Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Akang Teteh.
Alhamdulillah dina dinten spesial ieu dintena boboran siam anu ka 1443 Hijriah. Minal aidin wal faidin, mohon maaf sarang lahir batin gitu nya. Alhamdulillah dina dinten ieu oge tangtos nasim kuring Nurul Aprilia tiasa ngarencangan akang teteh dina program spesial, program khusus nyaeta Banda Urang edisi Lebaran. Nah, akang teteh tangtosna sim kuring teu nyalira gitu di dieu, tapi sim kuring direncangan ku opat wanoja anu kacida gareulisna gitu. Tangtosna akang teteh atos uninga karena abdi oge gitu uninga karanjeuna teh kantos FYP di TikTok ngaliwat. Duh iya saha gareulis gitu dikepoan di YouTube dan ternyata alhamdulillah dina danget ieu mah tiasa tepang langsung tatap muka. Saha deui Pami Sanes Puspa Karima. Teteh Daramang? Alhamdulillah garilisnya. Alhamdulillah. Nah, tangtosna akang teteh sadayana tadi atos kapidangkeun salah sawios lagu nyaeta aya kulu-kulu. Tangtosna teu hiji lagu ke urang dangukeun deui gitu nya urang saksi di sasarengan sabeberapa lagu anu bade dipidangkeun ku Puspa Karima ieu. Nah, salian teh ke urang ngobrol-ngobrol oge secara detail mungkin nya naon si Puspa Karima teh gitu iraha sih ngadegna gitu. Tangtosna akang teteh di bumi pas di karepo gitu hoyong terang pangintennya Puspa Karima teh personilna saha wae gitu. Nah, akang teteh sate acan ke urang lajeng ka obrolan urang ayeuna mah urang wanohkeun heula hiji-hiji pangintennya personil salah sadayana personil ti Puspa Karima. Supados akang teteh di bumi oge uninga gitu, supados kenal ka para personil ti Puspa Karima ieu. Kita gitu. Era mah urang wanokeun lah mangga bade ti palihan mana? Ti teteh kendang heula. Nami kawit mangga status oge bade jomblo atau napi tos nikah teu sapios kitu nya. Nepangkeun sim kuring mai kawit di Rancakalong palih sisi nya teh. Sim kuring di dia nyepeng spesialis kendang gegebu grupnya nama kendang aturun teh main nembe teh pami nyebat Rancakalong paling Tanjung Kerta abdi paling sisi pisan mangga salajengna iya aya teteh vokalis sarang kacapi tepangkeun teh mangga iya wastapun Dia Nur Aziza kalesan kawit mah ti buah dua teh mung di namanya namanya teh tos lumayan lami mohon di Sumedang kota gitu tos lumayan ya lami gitu tapi kawit asli mah tibuah dua oke haturun teh salajeng nak mangga nepangkeun sim kuring bunga di Puspa Karima nyepeng rebab sareng suling kawit pi Cipamengpeuk Sumedang Selatan mohon sareng ipok ongah atau ya CS Cipapuk. Mangga turun salajengna ieu aya teteh Gong sareng kecrek nepangkeun wastapun Erna Rosita kawit ti Cijambu Ciherang paling ujung. Paling ujung. Mohon abi nyepang kendang kendang. Goong sareng kecrek. Oke, haturun Teh Erna. Nah, akang teteh sadayana urang parantos uninga, parantos wanoh gitu ka personil ti Puspa Karima ieu anu garilis anu ngagaduhan kaparigelan di widangna masing-masing. Nah, tangtosna ieu mangga bari diwalar ku saha ieu aya patorosan ti abdi mungkin ngawakilan akang teteh oge di bumi. Ieu nami grup teh Puspa Karima. Tangtosna ngagaduhan hartos teh atanapi makna gitu tina nami grup Puspa Karima ieu teh gitu. Mangga manawi hartosna atanapi makna ti nami Puspa Karima teh bade diwalar sa mangga. Janten kieu teteh kasadayana Puspa Karima leres tangtos gaduh gitu tang eta teh tos anu mangrupikeun cita-cita mangrupikeun harepan ti rengrengan Puspa Karima sadayana. Nami Puspa Karima dipasihan ku maestro Bapak Ubun Kubarsah. Puspa hartosna kembang, teras Karima nyaeta singkatan karya istri nu utama. Janten grup Puspa Karima ieu di diharepkeun tiasa midangkeun karya-karya nu utama, para istri anu tiasa ngahasilkeun karya-karya anu utama, teras tiasa nyambuang sapertos kembang, cengit sapertos kembang kitu. Pangintun teh. Hartosna dipnya
dalam pisan gitu. Jadi tangtosna Puspa Karima ieu teh ngagaduhan hartos yen bahwa sanes pamaget wae nu urang kedah nya. Karena kesetaraan gender di dieu teh ku urang jangan dijadikan masalah gitu. Nah, ieu istri-istri oge, ieu buktosna yen aranjeun oge ngagaduhan ka parigelan di bidangna masing-masing sebagai bentos urang kedah reueus karena budaya Sunda, karena seni Sunda anu memang ieu aya di dieu buktosna wanoja-wanoja anu cinta karena budaya Sunda. Mugia langkung nanjer sapertos bunga sapertos puspa gitu nya. Tiasa kaambeku balarea gitu dugi ka bangsa deungeun gitu nya. Mugia amin teteh hatur nuhun. Luar biasa. Akang teteh sadayana tadi kurang atos ka seni sasarengan yen hartos ti Puspa Karima teh naon urang ge atos terang gitu salasa hiji sadayana hiji-hijina sewang-sewangana personil ti Puspa Karima. Alhamdulillah hatur nuhun Kang Teteh anu masih manco di acara Banda Urang edisi Lebaran. Masih di sarangan Kusim Kuring Nur Aprilia oge tireng-rengan Puspa Karima. Pidangkeun aya lagu Lembur ya tembang Lembur Kakasih Kang Teteh. Nah, salajengna urang lajengkeun obrolan urang dina dinten ieu, dinten anu spesial Boboran Siam 1443 Hijriah. Teh salajengna aya patarosan ti abdi mungkin ieu ngawakilan oge Kang Teteh anu di bumi na sewang-sewangan. Puspaka ieu teh kawitna ngadegna ti taun sabaraha atau sabaraha lami kitu teh dugi ka ayeuna atos aya atos nanjer buktosna atos tiasa kauninga ku balarea gitu teh mangga ti kawit iraha ya janten salah sama ngabentukna produktifna Puspa Karima gitu ya teh ngonten-ngonten di YouTube aktif-aktif teh akhir tahun 2002 hiji kamari sasi Novemberan mung salah sama obrolan kangge ngariung sapertos kieu teh tos ti satu tahun yang lalu gitu tah kirang langkung gitu. Janten nembe produktif nama aina-aina akhir-akhir tahun kemari gitu. Tos seberasa sih opat sasihan lah gitu ngetang di nu channel YouTube teh gitu ngupload video teh terus gitu teh. Oke, janten memang itu salah pertama kumpulan lalatihan nama atau selami. Karan setahun anu kapakar. Tapi memang produktifna mulai dibuat akun YouTube, konten segala macam itu di sasih November. Berarti nembe sekitaran 5 sasi tapi luar biasa ya buktosna atas ka urang katinggal ku sararea gitu nya Kang Teteh luar biasa. Nah, salajengna Kang Teteh iya aya patarosan oge anu salajengna yen Puspa Karima ieu teh memang abdi oge ngadangunya atas nonton oge dibabas di sababaraha platform memang atas manggung teh sanes di Sumedang wae gitu. Sanajan ieu personilna sadayana pure gitu nya orang Sumedang gitu ya, tapi memang manggungna teh di Sumedang wae ya Kang Teteh. Atos ka mana wae cik urang tarosa nama manggung paling jauh atos ka mana teh? Bade di walar kusaha ieu. Mangga. Mangga. Janten manggung mah anu paling tebih teh. Anu paling tebih gitu teh. Dina 5 sasi ieu paling tebih kamari ka Malaka, Malaysia teh. Luar biasa. Di ulem ku KBRI Kuala Lumpur kanggo manggung di Malaka. Acarana acara orang Indonesia anu aya di Malaysia gitu teh. Luar biasa. Tadi kurang terus ka kuping sadayana Kang Teteh yen ieu teh manggungna sanes di Sumedang wae, sanes di Rancakalong wae tapi atos ka Malaysia gitu. Berarti bangsa deungeun oge insyaallah atos uninga ka ayana Puspa Karima iya gitu. Moga-moga iya jantan kebanggaan harus gitu. Kedah jantan kebanggaan warga Sumedang khususnya oge warga masyarakat Indonesia. Nah, tangtosna ti Puspa Karima iya ngagaduhan prestasi anu memang dipikareus gitu ku teteh-teteh sadayana mangga tiasa dipedarkeun gitu tah. Prestasi ti mana wae anu atos karaih gitu anu jantan dipikareus ku eteh-teteh sadayana. Upami grup Puspa Karima kan nembe bade genep sasihnya teh pami prestasi anu paling dipikareus nya eta apresiasi ti masyarakat sim kuring saparakanca oge kawitna teu nyangki teh
kawit nama tenyangki bahwa YouTube teh tiasa dugi ka cepet gitu terkenalna, terus dina TikTok oge apresiasina sae. Nya urang oge teh ieu nya tenyangki kawit namanya tenyangki ningalian tina komentar aya nu ngirim kanu pesan, kanu DM sagala rupi seueur nu ngarojong teh di mana-mana sanes ti Sumedang hungkul geningan sepuh-sepuh rerencangan-rerencangan para guru sadayana ngarojong tangtos Puspakarima ge teras diajar sareng dirojong ku sumanget ti para sepuh-sepuh sadayana insyaallah kapayuna mugi tiasa masihan prestasi kanggo warga masyarakat Sumedang, kanggo Sunda, kanggo Indonesia. Luar biasa, memang apresiasi tim masyarakat oge janten kebanggaan kanggo urang. Urang kedareus gitu. Aranjeunna tiasa nampi ku ayana urang berarti ada hal baik nu ku urang tiasa dipintonkeun, nu ku urang tiasa dipidangkeun ka masyarakat. Komodi sapertos tadi pan di TikTok, di YouTube, memang abdi ieu salah satu viewersnya di antara beribu-ribu, di antara berjuta-juta. Memang banyak sekali yang membanggakan adanya Puspakarima ieu. Komodi urang atuh salaku warga Sumedang, salaku warga Indonesia kedah bangga, kedah reueus ku ayana Puspakarima ieu. Oke, Kang Tete, salajengna ke urang dilajengkeun deui, saparantos ieu aya tembang deui ti Puspakarima nyaeta aya kembang implengan. Ulah ka mana-mana, tetep di Banda Urang edisi Lebaran.
Suram tetap keharap
Kang Teteh masih di acara Banda Urang edisi Lebaran. Masih di sarangan Kusim Kuring Noro Aprilia. Oge ku teteh-teteh cantik ti Puspa Karima. Wararaas kitunya lu. Nah, salajeng Kang Teteh, nambe teh bilih aya prestasi tambihan anu teu acan ka Nawi. Ti sonil lagi karena memang abdi terang kata dia sarang iya karena memang agaduan prestasi di bidangnya masing-masing agaduan kaparigelan di bidangnya masing-masing mangga mana tambahan teteh alhamdulillah tetehnya rencangan sadaya oge sim kuring dina tahun 2018 alhamdulillah ku alatan tiasa kitunya sakedak-sakedik nyepeng kendang tiasa angkat ke Paris, Prancis. Dina tahun 2018 panginten sim kuring midangkeun mintonkeun tepak kendang jaipongan sareng tepak kendang pencaksilat. Alhamdulillah. Alhamdulillah luar biasa tuh Kang Teteh saur abdi geus sanes di Sumedang wae atos ka Paris, luar biasa janten memang ieu buktos ti urang resep oge sebagai bentuk sacinta kana seni Sunda geningan janten prestasi nya dugi ka urang tiasa nyandak nami Indonesia khususnya seni Sunda ka mancanegara. Alhamdulillah. Dari Puspa Karima pasti ieu gagaduan seueur prestasinya dugi ka teu ka etang sapertama. Pami vokal khusus nama kita teh kan kaleresan latihan kacapi nama abdi teh nembe di Puspa Karima gitu. Latihan leres-leres nama karena sanes dituntut atunya dirojong gitu ku raka-raka sadayana gitu. Panginten kanggo acara manggung-manggungnya keluar kota seperti Sukabumi, Bogor, Kantos gitu teh. Pami telepatinya, mutu gante ke abdi asa Kantos, iya manggung sarang di Bekasi waktu itu teh. Vokalis, abdi penari, tapi pemilap mah tersawiosnya. Teteh punten. Luar biasa kan Lara, satu ruhun tadi atas kebuktosan kurang sadayana memang seueur pisan prestasina atas keluar kota kitunya sanes di Sumedang wae. Salju atas aya tambahan deui mangga prestasi anu atas ka pidangkeun ku personil ti Puspa Karima. Kalangkung teh dia teh juara vokal teteh. Kawih nanti juara wae. Sok isin-isin ya. Opami abdi mah teteh saleres nama ti tahun 2012 teh ngawitan lebet kuliah SHJ di ISBI teras S2 tahun 2018 lulus teras-terasan merjuangkeun kesetaraan gender saleres nama teh. Janten anu karos ku abi prestasi anu paling ku abi dipikareueus nyaeta proses abi terus perjuangan abi kanggo memperjuangkeun hak-hak perempuan, hak-hak seniman perempuan khususnya di bidang rebab dina bidangnya kesenian Sunda gitu teh. Janten kapungkur mah pan rada dianggap tabunya. Oh, naon awewe teh ngarebab. Istri cenah ngarebab. Padahal dengan adanya teh Mai Bunga, teh Bunga, punten dengan adanya teh Bunga ini membuktikan bahwa sanes pamaget wae anu tiasa leres main rebab. Jadi bukan hal yang tabu gitu teh. Hoyong nyumangetan lah mugi tiasa nyumangetan rai-rai generasi muda anu nya istri kitu nu wanoja khususna kanggo ulah putus semangat kedah rajin diajar terus pede we pokona mah istri ge tiasa kitu teteh. Haturun luar biasa mare teteh. Gong atas. Kang Ge Abi mah alhamdulillah nya tos lebet ka Puspa Karima oge salah satu prestasi bagi diri abdi. Luar biasa. Satu apresiasi kurang sadayana. Abi sami lebet ka ISBI abi tahun 2017 sami sarang Teh Mai abi nyandak spesialis kendang. Abi leres-leres ti nol lebet ka seni gitu. Oh, saler sama spesialis kendang tapi ayeuna ka luar biasa multi talent ya. Sagala diragap luar biasa. Nah, Akang Teteh sadayana para ti Puspa Karima tangtosna Unamina Group pasti iya kasibukan sewang-sewangan. Laras tangtosna iya ka SMTV oge teu gampil gitu. Kadang kabis anu A tiasa, anu B teu tiasa, tah anu janten patarosan abdi kumaha ngungkulanana gitu teh masalah-masalah personal satu skill gitu separuh tetap kompak gitu di mana waktu manggung tetap
sesarengan kumang ngungkulan anak manawi bade di waler kusaha teteh diah mangga kumanya teh badanten kan nu pasti mah gitu badanten meliaran waktu kosong pokoknya mah inget teh tujuan orang sadayana kitunya opatan Puspakarima untuk nah atuh tehnya teh bunga kanggo nya kanggo ngambajengkeun kesenian Sunda gitu janten pas orang-orang nuju seribu teh inya emut kadinya gitu hayu atuh orang ngosongkeun waktos gitu gitu teh janten uhidi ka visi urang uhidi ka tujuan urang teh gitu. Ada kena Puspakarima teh kanggo naon gitu tapi yakin pasti sararibukna di antara teh bunga teh emak teh dia teh Erna pasti sararibuk pasti rada hese mensinkronkan waktunya tapi luar biasa tiasa diatur jadwalna gitu iya. Nah iya teteh akan teteh sadayana iya orang di bade mayunan rayagung teteh usum hajatan ya. Nah, barangkali ieu iya, akang teteh di bumi anu bade nikahkeun putrana atarapi adu bade naon aya hajatan sareng sajabina hoyong bade ngundang Puspakarima tah ka mana teteh narahubungna atarapi ka Instagram, ka WhatsApp, tiasa panginten dibewarakeun. Kanggo kontak personna teh tiasa ka Instagram @puspakarima atanapi ka email puspakarima@gmail.com. Mangga engke insyaallah di aos di waler mohon gitu. Oke, siap. Tiasa ka Instagram @puspakarimon, emailna puspakarima@gmail.com. puspakarima@gmail.com. Ayo atuh ahnya geran nararika teteh kitu nya. Karena isa kedap teh bade urang teh mayunan rayagu usum hajatan. Tiasa tadi ka kontak personna anu atos di uningakeun ku teh bunga. Alhamdulillah Kang Teteh hatur nuhun masih di acara Banda Urang edisi Lebaran nembe atus kapidangkeun aya lagu Sumedang Kota Kamlang. Masih disarengan Kusim Kuring Nur Aprilia oge ti grup Puspakarima. Nah, urang lajengkeun deui obrolan urang di segmen pamungkas, ieu segmen panutup Kang Teteh teu karaos kitu nya perjumpaan urang teh atos beberapa menit deui. Tapi ieu Kang Teteh satu acan urang panutup, satu acan abdi pamitan kitu nya. Aya mungkin Kang Teteh, teteh-teteh khususna sadayana tiasa masihan gambaran yen Puspakarima teh aya udagan gitu teh dugi ka mana gitu tiasa panginten. Gambarana diuningakeun ka Akang Teteh di Bumina Sewang-Sewangan, mangga. Mohon, Teteh. Rupina panginten pamit sim kuring pribadinya. Khususna ka para wanoja sanes. Mugi ku ayana ku ngadegna Puspakarima. Tiasa langkung nyumangetan panginten. Tong hariwang tong ringrang da geuning sanes sakur kaum pamegat tungkul. Anu tiasa non nyandakeun mintuankeun kasenian Sunda teh buktosna kitu sim kuring sapara kanca di dieu sareng Puspakarima tiasa ngabuktoskeun hal eta panginten sim kuring ngagaduhan kuat sa teh pesan sim kuring mah panginten jika tak mampu menjadi yang terbaik jadilah yang berbeda. Luar biasa. Cekap gitu teh. Cekap. Hatur nuhun mangga. Nah, janten aya udagan gitu teh ti ayana Puspakarima ieu teh tadi hoyong janten motivasi sebagai motivasi ka para nonoman Sunda khususna para wanoja gitu. Khususna heula diutamikeun di Sumedang panginten tehnya karena sapertos nu ku urang uninga ieu nonoman Sunda ayeuna mah geuningnya punten pisan kadang kawis langkung uninga ka seni-seni luar gitu. Ulah dugi ka urang teh jati kasil kujunti mupusti budaya asing barjeng poho kana budaya sorangan. Tah ku ayana Puspakarima ieu mugia jantan motivasi kanggo urang sadayana para nonoman Sunda kanggo reueus kanggo mika cinta seni Sunda gitu. Nah, pami anu tadi ku abdi atos disebatkeun memang aya sababaraha sanes kasusnya anu tadi ku abdi atos disebatkeun yen
seueur nonoman Sunda teh anu langkung uninga ka budaya Sunda tibatan seni Sunda urang. Manawi ti teteh-teteh Puspa Karima aya pesan gitu kanggo nonoman Sunda sadayana khususna di Sumedang gitu, mangga. Manawi Teh Bunga, mohon. Janten kesenian Sunda atanapi budaya Sunda teh aset orang sadayana, ciri khas orang, identitas orang. Lamun orang tengah memulai identitas orang, tengah memulai ciri khas orang, atau orang teh saha, pan orang teh orang Sunda, tangtos kedah ngamu mulai budaya Sunda oge. Da isin atuh budaya maknya orang bangsa deungeun mah meni kuat ka resep, kuat ka wah dina Instagram oge tataros kumaha kumaha piraku orang-orang Sunda henteu sih. Oh, punten gitu. Sok aya nu bangsa deungeun tataros leres. Bahasa Inggris satu eta nya. sok seueur kitu anu kepo. Piraku sih urang henteu kitu kan anu urangna teras di Puspa Karima oge ieu teh kan wadah diajar saleresna mah. Kan teu ujug-ujug langsung tiasa Puspa Karima ge kedah aya latihan sagala rupi tah kapayuna mah target Puspa Karima teh hoyong diajar jenis-jenis kesenian nu sanes kawi hungkul tapi hoyong kana celempungan hoyong kana ketuk tilu hoyong kana pencak silat moho kumargi kitu nyuhungkeun pangrojong sareng piduana panginten ti para pamirsa sadayana kitu tata. Hatur nuhun Teh Bunga, luar biasa tak ulah dugikan ka bangsa deungeun mah langkung kalau istilahnya excited gitu ka seni-seni Sunda ari urangna kamarana gitu. Nonoman Sundana kamarana ulah dugi ka kitu. Kumargi pamit teku urang kusaha deui gitu. Karena tadi leres sorot Teh Bunga oge yen seni Sunda ieu teh aset gitu ta anu jadi ciciren bangsa gitu Akang Teteh. Nah luar biasa tekaros ayeuna parantos pamungkas pangintennya sababaraha jam abdi ngarencaan Akang Teteh ieu tos waktosna sim kuring pamit undur diri tapi satu acana manawi aya pesan aya harepan ti para personil Puspa Karima kanggo SMTV Kapayuna manawi bade diwakilan kusaha Teteh kanggo SMTV Kapayuna aya pesan kesan mangga semangakeun. Alhamdulillah hatur nuhun Puspa Karima parantos diangken ku SMTV simkuring sapara kanca miharep mugi SMTV janten wadah kanggo pelestarian kanggo pengembangan kesenian Sunda khususna anu tiasa mewadahi anu tiasa janten tempat kanggo ngembangkan ekosistem budaya ekosistem kesenian tradisional khususna kumargi kitu engke di SMTV ieu masyarakat Sumedang mengenal seniman-seniman Sunda, tiasa mengenal kesenian Sunda. Mugi SMTV teras majeng sareng tiasa ngundang seniman-seniman nu langkung deui. Hatur nuhun luar biasa. Memangnya di program Banda Urang ieu ge atau seueur kitu nya teh para seniman-seniman Sunda anu sami gitu teh sami-sami istilah nama pentas gitu show di acara Banda Urang ieu ge salah sabeus buktos yen SMTV teh peduli gitu karena ayana seni Sunda gitu. Hatur nuhun Teteh sadayana, Teh Bunga, Teh Ema, Teh Dia, Teh Erna, hatur nuhun parantos waktosna nya tiasa sumping ke SMTV mugia ke urang tiasa tepang di lain waktos. Alhamdulillah Akang Teteh ieu sebagai bentuk kebahagiaan bagi saya karena dulu mah kemarin mah saya teh liatnya di TikTok, sekarang bisa bertemu langsung gitu dengan para personil ti Puspa Karima. Hatur nuhun Akang Teteh Wilujeng Boboran Siam 1443 Hijriah minal aidin wal faidin. Mugia urang kalebet jalmi anu uih deui kana kasucian anu kenging kemenangan di hari yang suci ini gitu. Nah, panginten Akang Teteh ti sim kuring masa kitu wae hapunten bili seueur kalepatan mugi urang tiasa tepang di lain waktos. Tapi ieu sateuacana aya hiji tembang deui ti Puspa Karima mangga wilujeng nyakseni aya lagu leungiteun. Hatur nuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Langit.
Yeah.